Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturan wilujeng tepangdang deui dulur-dulur anu di lembur, baraya-baraya anu di desa oge anu di kota. Dina waktos ayeuna di Tatang S Channel bade nyarios dongeng sasakala Sunda deui. Mugi-mugi acara dongeng ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbrahmana. Pamiarsa anu acan wae subscribe sareng loncengna mangga ditole bae. Sareng anu bade komen atawa ngabagikeun dongeng ieu mangga. Mugi-mugi para mitra jadi seueur deui anu uninga sehingga budaya Sunda samakin jaya. Di Tatang S Channel ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi sareng kabingahan ieu carios judulna nyaeta Sasakala Cau Manggala aya sikieu. Zaman baheula Cau Manggala kamashhur minangka cau pangeunah-ngeunahna, pangpunjulna ti antara sakabeh cau, amis, pelem, jeung seungit melenghir, katambah bisa asak sorangan dina tangkalna teu hese meuyeum model sau sejena. Nya kulantaran kitu Cau Manggala teu meunang samanea dipelak jeung didahar. Zaman harita Cau Manggala khusus tuangan Kanjeng Raja tong boroning somah cacah kuricakan dalah bangsa menak oge anu lain kulawedet raja mah teu meunang melak jeung ngadahar. Cau Manggala wungkul dipelak di kebon kagungan raja, wungkul tuangan raja, saha nu ngarempak eta aturan bakal ditiban hukuman anu berat kecida. Kacaturkeun dina hiji mangsa pangungsi nagara kaserang panyakit murus, kolot budak, awewe lalaki sakur nu katerap, taya nu mangga pulia, karasa sore paeh peuting, karasa isuk paeh beurang teh nyaan. Dukun lepus paraji sakti taya nu mampu hungkulan, ubar jeung jampe pamake taya nu metu ngan kulawedet raja anu salamet teh sarehat pelejeg bae atuh basa paranggeden laporan yen pangeusi nagari gempar ku panyakit murus. Raja Malik teu suka para gededen diseuk-seukan pajar mere laporan palsu bakat ku nafsu-nafsuna raja. Sakur gegeden laporan diasupkeun ka penjara sabab dianggap ngahianat jeung ngawiwirang wibawa raja. Mun nya gera hayang gempar kekeueunan panyakit meureun kami oge kudu katepaan. Kitu pamendagan raja. Ku ayana eta kajadian sakabeh pangungsi nagari taya nu wani betus, kanyeri jeung kapeurih maranehna disaridem bae ku sorangan. Panyakit beuki mahabu nu maot beuki loba. Barang kaayaan geus parna pisan torojol aya hiji resi ngahaja lugay ti patapaanana lantaran teu tega ningali kawaluratan rahayat. Dawuhan resi, piubareun panyakit murus teh nya eta Cau Manggala. Rahayat atoh teu atoh dibere piubareun, atoh ku ayana pituduh. Teu atohna sabab pada apal apan Cau Manggala mah teu meunang didahar ku rahayat. Lamun aya nu wani-wani ngarempak hukumanna pati bagianana. Tapi teu burung reang nekat. Cek manehna ku panyakit ngurus urang teh paeh, ngadahar Cau Manggala sarua paeh. Pati-pati paeh oge teu panasaran ari ikhtiharan mah hayu batur urang ngarala Cau Manggala diubareun. Der Cau Manggala kagungan raja teh diranjah ku sararea. Am didalahar nya bae mati panyakit murus dadak sagala acageun. Barang kaemper-emper ka keraton yen pelak Cau aya nu ngaraja, raja kekinten werana laju marentah sangka nyarek menjadi ulon-ulona. Kaula nu tanggung jawab, kaula sayaga narima hukuman ti raja. Sang resi gancang nyerenkeun diri ka ulang-ulang bisi utusan raja mebet meulit ka rahayat nu teu tuah teu dosa. Putusan raja, resi ditibanan hukuman gantung di kebon Cau. Samemeh nyawa kaula paragat, kaula hayang nyarita heula ka balarea. Resi ngasongkeun panuhun samemeh lagojo narikeun tambah. Cikpok omongkeun naon pamenta anjeun teh. Raja ngidina bari ngarawu keusik terus diawurkan ka lebah dapuran Cau. Resi sasauran,
Timimiti poe ieu Cau Manggala lain ngan wungkul dahareun raja, tapi kum kadaharan balarea. Malah raja mah jadi mual bekieun kajaba lamun saling jinis jadi cocodot. Tamat kasauran resi sakedet netra raja sakeluarga salin jinis jadi cocodot. Hiber tingkeleper bar ricit di sarada. Ari sang resi kekanyawan ngiles duka kamana. Di harita Cau Manggala jadi loba sikian, tapi tetap pada pingaresep kaasup ku cocodotea. Atuh hasiatna angger bisa dipakai ngubaran penyakit murus. Hatur nuhun para wargi sadayana, hampunten bilih kurang merenah dina ngaoskeun naskah dongengna, dina merankeun masing-masing karakterna. Atuh pantau terus di Tatang Channel, mite ketinggalan dongeng-dongeng anu sejena. Simak abdi wasiat ka diri pribadi atuh umumna kabararea. Hayu urang semangatkeun kembali diajar sagala hal tentang kasundaan. Atuh mudah-mudahan begitu carana jati diri Sunda henteu leungit, lain cuma di diri urang pribadi tapi juga di anak incu urang. Ari zaman baheula mah para pemuda ngikrarkeun hiji dina sumpah pemudana. Ku jalan eta maka bangsa Indonesia bisa lepas dina belenggu penjajahan. Nah, di zaman modern ayeuna budaya-budaya luar teu bisa dibendung deui asupna ka ieu nagara. Ku sabab kitu ulah sampe budaya luhur Nusantara dijajah. Mangga urang sami-sami berjuang. Kami setiap generasi Indonesia tetap memiliki jiwa luhur di para leluhur Nusantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.